Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Ibu-ibu, bapak-bapak, para asatidah, alhamdulillah syukuring tiasa silaturahmi sareng jamaah di video biru mau anda jala ya. Alhamdulillah ibu-ibu pada syukuring ada tetep di lele kawit nama mungtos suami jantan weh silap di biru teh. Alhamdulillah, mudah-mudahan silaturahmi ieu punten dilikiran maksimal ya. Acara nu kalima syukuring datang istirahat, tapi insyaallah mau dikirangan asal amplopna tong dikirangan ya. Mun amplopna dikirangan wakosna ya. Bapak-bapak ka kuping ka paling tingnya Pak kadangu, ibu ka kadangu kadinya teh kadangu kadari ya. Eta ke panggung atuh di dieu tah. Ari penyanyi dangdut mina rempel dina panggung teh. Ari ustad begini asa araranggang kieu. Kedahna teh jeung ustad cing ngararempel bu. Ya ibu-ibu, bapak-bapak, ada dua konsep yang diajarkan oleh Rasulullah. Jadi bapak-bapak, ibu-ibu tidak perlu terkecoh dengan sebuah lembaga pendidikan yang betul yang excellent. Sekarang Pak lagi mengejar-ngejar lembaga pendidikan favorit. Sebetulnya itu adalah sesuatu yang bukan tujuan kita. Kenapa? Karena lembaga yang favorit belum tentu mencetak anak favorit. Karena anak favorit tidak harus dari lembaga-lembaga yang favorit. Saya yakin dari madrasah yang ada di biru ini pun akan melahirkan anak-anak yang luar biasa. Kenapa? Karena ada profesor yang lahir dari daerah-daerah yang mungkin dia itu terpencil. Ada doktor-doktor yang lahir dari daerah-daerah yang tidak pernah diperhitungkan. Kenapa? Karena konsep sebuah pendidikan bukan lembaga yang paling pokok, tetapi yang paling pokok adalah bagaimana ibu mencetak anak menjadi favorit. Tong kabita Pak, keun we eta mah da lembaga mah teu ngajamin. Malahan aya anu sakolana favorit di lembaga favorit pada akhirnya hidupnya masuk ke lembaga permasyarakatan favorit. Ya. Padahal mereka sekolahnya tinggi, kemudian pendidikannya luar biasa. Ini kasus-kasus yang dialami. Ternyata tidak ada jaminan anak sekolahnya di sekolah excellent favorit, tapi anaknya menjadi anak yang luar biasa. Saya Bu bahagia Pak pada saat anak Bu kelas 2 sanawiyah bisa ngimaman, itu luar biasa. Cirik ta inung bapana ningali budak 2 sanawiyah di ngimaman, di pengkerna aya doktor, aya profesor, aya insinyur Bu. Sarolat doktoranes di imaman ku 2 sanawiyah. Dah nyerucut ki panon ningali budak imaman di tukangna sakolana laluhur. Sugan imamna 2 sanawiyah banyak, imam ruku makmumna sujud. Moal. Nah bapak sujud, dah budak sanawiyah abdi doktoranes. Nggak mungkin Pak. Walaupun anak itu sanawiyah, maka makmum pun akan sujud sama. Kenapa? Ini yang disebut dengan apa? Favorit. Kenapa? Karena bapak-bapak, ibu-ibu ada 2 kendala sekarang di era milenia. Milenia itu adalah proses percepatan manusia. Yang pertama adalah problem lahir, yang kedua adalah problem batin. Ini harus dipecahkan oleh anak-anak kita nanti ke depan. Kenapa problem lahirnya apa? Sekarang banyak dokter, banyak rumah sakit, banyak lembaga-lembaga kesehatan, banyak klinik, tapi ternyata orang yang sakit semakin banyak. Jadi itu nu garing loba ini tepu. Aneh, dokter lihat anu gering lebih loba. Malahan umur manusia semakin pendek sekarang Pak. Sekarang 45, 50 geus mararaos. Baheula mah 100, 102, 103 paranyang keneh. Ayeuna mah dokter murudul, rumah sakit di mana-mana, padedet rumah sakit ayeuna Bu. Kuduna mah rumah sakit loba, kemudian dokter banyak, seharusnya orang semakin sehat. Ternyata ini tidak menjamin, sampai lembaga organisasi kesehatan dunia kewalahan menghadapi orang saat ini. Namun sababna nu maot leuwih loba, umur paronok nu gering luar biasa Pak.
Ini era milenial namanya. Kapungkur mah nyeri mastaka namanya jangar penyakitna. Jangar talian ku sapu tangan golerkeun cager. Ayeuna mah nyeri mastaka dua penyakitna, migrain jeung vertigo. Coba lamun dikana jangarkeun deui tinggal di talian. Kusabab ngaranna vertigo jadi di talian ge hare-hare we eta mah. Tapi cenah golerkeun we cenah peragi eta mah jangar teu tiasa da ngaranna ge tos migrain, Bu. Orang namanya juga vertigo. Kapungkur aya Bu NB namina, Pak. NB teh nongtot bool. Ayeuna mah ngaranna ge ambeien. Anak atau orangnya yang NB penyakitnya cukup di juru-juru meja tekankeun asup deui. Ya, cukup dia minum handeuleum, Pak. Beres, cager. Ayeuna mah teu tiasa. Didedetkeun ku panto, didedetkeun ku naon teu bisa asup-asup wae. Kenapa? Karena namanya juga ambeien. Ambeien itu artinya apa? Dia terus melorot keluar. Itu nama penyakit. Namina geus hebat. Ambeien bahasa Inggris. Padahal nongtot bool. Ya. Dan ngaranna ambeien jadi hese cager. Tapi lamun diuwikeun di kanu kapungkur ngaranna geura sok Pak. Da babari, Bu. Ya, koneng. Apa koneng? Sekarang liver namanya. Liver dibagi lagi, hepatitis A, hepatitis B. Coba Bu, itu apa padahal koneng? Orang penyakit koneng moyan, Pak. Nuang harnis, marut koneng beres. Tah eta penyakit koneng. Ayeuna cobaan, Pak. Kenapa dulu anak kuning itu dideangkeun bunya. Jam genep nepikeun ka 7. Budak dideangkeun 3 poe langsung hideung. Tina konengnya, heudah kapoyanan. Anak sekarang nggak bisa. Kenapa? Begitu dia kuning harus masukkan sebuah alat. Dia masuk. Kenapa? Alatnya sudah beli. 3 hari masuk alat, bayar 750.000, 1 hari 250.000. Baru anak berubah. Kenapa? Ini era milenial. Artinya dokter sudah ada. Itu tidak mungkin. Siti Hawa ini atau Siti Hajar mau melahirkan. Itu wartos kan Nabi Ibrahim. Ya abati, katanya, wahai suamiku, aku mau melahirkan, perutku mual, katanya. Kemudian sahut Nabi Ibrahim, ngagoler Hajar. Ngagoler, Bu, cabak patuanganana, cabak tongongna, diusap-usap borojol Ismail keluar. Tah baheula mah da teu aya bidan. Teu aya dokter kandungan, cobaan ayeuna bojo rek babar, usap beuteungna jeung tongongna keluar moal orok. Moal ayeuna mah naon sababna? Lamun tiap anu bade babar, Bu, diusap ku carogena keluar moal payu bidan tah. Nah, haruleng Pak dokter kandungan. Sampai maaf ini bukan curhat. Istri saya mau ataupun istri saya keguguran anak yang ke-7. Kemudian kata dokter, "Ibu lobat teuing budakna." Naon tong langkung ti opat dokter ayeuna geura Bu coba. Padahal Ustad baheula 12, 13. Ayeuna mah Ustad dibatas tong leuwih ti opat, Pak. Mata cing mama can coknya. Mah bisa lahir deui ti mama basa dengan bapar resep keneh orok cek rek kumaha tah. Ngahulang pun bojo digitukeun. Nah, tuh Bu, kenapa sekarang milenial, Pak? Kenapa? Anak lebih dari 4 sudah disesar. Kapungkur 15 disesar teh. Borojol kusaha babarna, ku paraji. Ayeuna paraji payu teh. Ngahuang paraji ayeuna paling tukang mencetan hungkul, aya bidan. Kalau semua yang lahir sama paraji beres, bidan gimana sekolahnya? Dokter kandungan gimana? Kenapa? Makanya sekarang anak lebih dari 3 harus disesar. Kenapa? Ini adalah sebuah proyek milenial, percepatan luar biasa. Ini ya Bu yang harus dikejar oleh kita. Cara mendidik anak pun kenapa? Karena kita dituntut dengan era yang seperti ini. Cobi Pak, ayeuna nu beunghar jeung nu miskin moal katingal di ayeuna sabab artos dina kartu sadayana. Tinggal lebet tol, gesek. Asup moal, gesek. Lebet ka mana we digeresek. Engke hiji waktu sabu jajan cilok jeung basreng digeresek kena. Ya, tukang bak cilok kayak gitu kan kena. Kenapa ini milenial, Pak? Jadi orang kaya tidak bisa begini. Nih saya kaya, uang saya di sini ada. Kemudian tolojo nu miskin, saya ge boga kartu tah. Ngan luka eusina aya anu kan teh aya. Karena semua ada di kartu. Ini sebuah percepatan yang sangat hebat. Kemudian di Jepang sekarang ada televisi yang dia nempel di tembok dan itu nakpol Pak tipina. Dan orang tidak perlu pakai remote. Dia cukup berpikir seperti ini. Lamun hayang ngalajo menba tinggal mikir dina otak, tak yo langsung robah jadi mengbal. Tinggal aya TV nu kitu ayeuna Bu. Ya,
Sampai di Finlandia aya toilet lamun urang micen begitu keluar kotoran jeung ica sadayana ditinggali teh leungit ka mana, karena toilet itu sudah langsung dia langsung membersihkan kotoran kita. Urang kan teh biasa Pak micen jauh leungit kan nu aya mah urang ge pan manyur nu batur. Matak begitu urang beres micen ge esakeun deui keur batur. Nah eta sekarang di Finlandia itu cara begitu. Malahan saya berpikir ke depan engke mah teu kedah diomehan, geus aya nu ngomehan sorangan. Ngarokok ge geus aya Pak, tinggal ngudud ayeuna mah. Kenapa? Ini proses luar biasa. Inilah yang disebut dengan persoalan lahiriah. Manusia semakin luar biasa tetapi pendek usianya. Proses dan problem yang kedua adalah apa? Ini adalah persoalan batin. Kenapa? Dari 1000 rumah tangga 250 sekarang gangguan jiwa. Malahan dalam salah satu surat kabar itu diterangkan bahwa dari 5 orang tuh ada seorang psikiater ngobrol dengan saya, Ustadz sekarang 5 orang 1 gangguan jiwa. Jadi lamun aya ngumpul 5an bu hiji gangguan jiwa ayeuna Pak. Luar biasa, ini tahanan luar biasa. Coba ibunya 5an, tak didinya teh aya hiji gangguan jiwa. Coba ipahnya 5 hiji gangguan jiwa, 5 hiji gangguan jiwa. Kenapa? Karena dari 5 orang sekarang 1 gangguan jiwa. Ini membuat saya miris. Kenapa? Karena ini persoalan yang tidak bisa diindahkan. Saya tanya, gangguan jiwa dengan sakit jiwa sama tidak dok? Beda Ustaz. Namun gangguan jiwa itu bisa sembuh tanpa diobat. Tapi kalau sakit jiwa itu harus pakai obat. Ciri gangguan jiwa yang paling ringan apa? Lamun ibu-ibu balanya sok nyebutkan bingung poe ieu masak naon, eta teh gangguan jiwa. Berarti di Cidawolong geus loba nu gangguan jiwa. Sebab ungarek balanya keur dahar aya keur tuan ayeuna bingungnya poe ieu masak naon cenah kamarisna tahu mah nya eta tahu di bangun jiwa tah ibu-ibu eta. Torojol ibu nu kadua, bu bade masak naon ayeuna duka tuh kunan cek bingung dan di bumi teh. Masak naon ayeuna duaan tah gangguan jiwa. Torojol di panu katilu, ibu bade masak naon ayeuna manawi ni bararingung cenah teh ibu ge tiluan tah. Begitu ditaros bu nu dagangna. Ibu na tuh balanya teh di pasar teh neueuh deui manawi abdi ge bingung jeung mutukan warungna tah Pak gangguan jiwa. Ya. Ini proses hidup yang emang tidak bisa dipecahkan. Bagaimana? Psikiater banyak, psikolog banyak, tapi ternyata tidak mencetak manusia-manusia yang lebih kuat. Apa yang harus kita lakukan? Maka ibu bapak harus memberikan agar nanti melahirkan manusia-manusia yang nanti ke depan itu jadi bagus. Karena iya malah orang diajar we sami. Kenapa? Saya juga lagi belajar bagaimana mempola seperti ini. Apa bu? So, hayang naroskeun. Ustad gaduh murang kali nutos nikah masalahna naon aya. Ustad gaduh murang kali SMA kuliah gaduh, SMA gaduh, SMP gaduh, SD boga, TK boga sok. Rek naroskeun bangun. Kumplit budak kuring. Aya kabehanana. Kenapa? Karena bapak-bapak ibu-ibu, pintar itu dari pengalaman, bukan dari sekolah. Anak ketika memegang atau memegang api, dia tidak tahu kalau belum dipegang. Antep heula, kayak geus dicabak budak jadi apaleun panas. Ngan urang sok tagala dicarek. Anak nu loba dicarek ririwit Pak. Jujur, bu tong loba dicarek budak. Antep, naon abadna ngaramudak teu ririwit. Nyekel ieu ulah, nyekel ieu ulah, budak ngahulang cicing. Alhamdulillah pun anak bager, lain bager, tengah kaungeun eta mah. Ya, dia harus apa? Dia harus bagus. Makanya saya kemarin bu, ataupun kemarin ada sekolah di alam itu luar biasa mahalnya Pak. Kenapa? Itu masuknya saja 48 juta, iurannya 2,5 juta. Sasasi. Budak diajar di mana? Di sawah, diajar di balong, diajar di natangkal kai. Budak diajar bu, leletakan tadi na sawah, gulai si murang kali diajar, guru ngajar di luhur. 4 kali 4 berapa? Palinter nggak jawab. Kenapa? Karena anak yang belajar di atas tanah itu akan lebih pintar dan suhu tubuhnya akan bagus. Sok bu, budak leletakan antep Pak, tong loba dicarek, muning wae tah kuat. Tinggal di muning, aya asup angin. Tara, muning mah Pak, sugan aya muning jadi beuteung. Tara, dina tanah guguleuyan. Urang kerek ke budak dan nyanak tanah, kirus dicaian, dikitu-kitu dicarek entong. Kenapa? Saya belajar di Malaysia, anak yang sering bergulai dengan tanah itu imunitas tubuhnya bagus itu. Sehat budak bu.
sok lamun salaki ririwit gulingkeun jeung kanu kayak gitu cager Pak. Nya tuh mun geus gulung jeung tanah berarti sehat ya. Ini kuncinya. Kenapa? Tapi orang kan jengkel ya. Biarkan aja dulu dia Bu. Ini gelas panas, isinya air panas. Anak tidak tahu bahwa ini panas. Setelah dia pegang ngajarete, engke ge apaleun mun panas mau dicabak deui. Eta disebutna de ataupun apa. Itu yang disebut dengan edukasi, pendidikan. Perang kasetrum lamun can nyabak. Oh. Ada jangan ke sana nanti kasetrum, antep belasna kasetrum. Kayak gini pikiran apa kan lamun rek maot geuat gitu punya. Karena apa kata Rasulullah yang disebut pendidikan pengalaman itu Bu lamun rumah tangga aya nu tutos 70 tahun tercerai-cerai eta teh berarti pipintereun berapa tahun dia berumah tangga. Kalau dia menikah 25 tahun berarti dia itu belajarnya selama 45 tahun. Berarti orang ini luar biasa, lebih dari dosen. Kenapa? Karena rumah tangganya 70 tahun, menikah 25 tahun, berarti 45 tahun dia belajar luar biasa. Sok sanajan awet tapi rajin. Lumayan Pak awet rajin daripada terajin acan. Jeung awetnya. Kenapa kita belajar dari sana? Itu apa? Bahwa ternyata sebuah pengalaman hidup akan menjadi sebuah pembelajaran bagi kita. Ibu-ibu, bapak-bapak, apa yang harus kita lakukan? Yang pertama adalah service excellence. Berikan pelayanan yang terbaik kepada anak. Tong lebar ngurus murang kali Pak, tong hitungan Pak, lamun kamu murang kali, lamun urang hitungan sok dihitung-hitung ku budak. Biarkan aja belajar ataupun dia mau apapun silahkan. Kenapa? Karena anak tidak tahu bahwa apa yang dikeluarkan oleh kita itu akan dihitung oleh kita. Tapi bapak ibu bakal jadi jariah lamun ku urang diberikan pelayanan yang terbaik. Service excellence. Service excellence itu total. Sok germurang kali mah utang-utang itu Pak jujur Bu. Kalau kita banyak begini sok kenal lamun baong wae ku mama mangeus beak sagala tapi nanti robah-robah kadebu hiji waktu budak kesek bager naon sababna sabab indungna jeung bapana geus ngitung naon anu dikeluarkeun ku urang. Nggak boleh, biarkan aja keun da jajan ge da aya ulah ngabohong ka budak. Mama pengen itu entong, mama teu boga duit. Nah, bisa dibawa kamu. Ya. Angkol aja saja orang balanja ke budak teh dibawa. Atong budak mah daripada dibawa sekolah. Ya, sana ke Alfamart ka Indomaret gerabu. Budak ku urang, budak hayang ieu teh kengeng. Mama teh gaduh icis. Budak ngagoler di dinya teh Pak, gogoleran. Naon sababna ngagoler teu apaleun indungna teu boga duit. Naon sababna matak dibawa ka dinya ge apaleun ieu teh indung boga duit. Tapi ka urang ngabohong heula ka murang kali, ngagoler budak tah yang jajan Pak, cing kumaha bu carana? Sangkan budak teu gogoleran. Lah? Da aneh atuh nyebutkeun eueuh tapi budak geus ceurik suatusna. Engke ditong kieu, bere budak teh. Engke teh da rutin bakal kitu terus Pak. Dugikeun ka iraha ge kenapa? Karena ibu sedang belajar kepada anak. Kalau anak ngagoler aya kahayang, ini berarti Anda sudah membohongi dia. Udah aja lamun teu boga tong iris ka ditu. Aneh ieu mah. Lamun ibu kuat jeung bapak kuat, budak ngagoler milu ngagoler. No, dah asli atau apa? Ini sebab apa? Ini namanya apa? Hipnotis. Anak dihipnotis oleh kita. Ibu budak gogoleran, bapak gogoleran yang jajan etak ngagoler indungna. Tok, lamun budak teh eraeun abong. Era si mama ngagoler kieu, jauh budak ngareos we. Pulang anu paham tuh. Nah, begitu. Ini kuncinya, service excellence, berikan yang terbaik. Kenapa? Ketika Anda memberikan pelayanan yang terbaik akan menjadikan semua pelayan ataupun apa rezeki dari bagi kita semua. Bu, punten Pak, di restoran kangkung tah sakieu 15.000 Pak. Kangkung 15.000 sakieu. Sok 15.000 diurang sakumaha? Sabaskom. Apa yang mahal? Samarana eta, bumbuna eta, kangkungna kitu keneh, naha bet sakieu 15.000. Apa yang mahal? Yang mahal adalah service excellence. Dia memberikan pelayanan yang terbaik bagi kita. Anu nyayogikeun ge dilipen. Tah tinggal apa? Dilipen, dibedak, ceurik ka urang. Wah, ieu teh jadi lain mahal, lain meser kangkung. Eta tah mayar nu eta nu mahal nama.
Di imah 15.000 sabaskom naon dilipen sabelah. Bojo berapa nyayawikeun kanggung sabelah dilipen mah. Di bedak talang naon kul. Nya puguh mah mah yang tuang tah kangkungna. Itu nggak bisa seperti itu. Berikan pelayanan yang terbaik. Itu akan apa? Mahal pun itu tidak akan jadi pertimbangan kita. Jujur bu. Oh asli. Ku bapak. Kenapa makan di restoran mahal? Karena ada servis yang terbaik. Itu aja. Kenapa anak kita jadi mahal? Karena kita memberikan pelayanan yang terbaik. Kalau ingin anak kita mahal, dihargai oleh orang lain, dan dia menjadi berharga, ibu bapak tong hitungan ke budak sekolah. Hartos, tong etangan. Sok pak, simkuring yakinlah. Di dia lamun tos diajarkan jadi hebat. Kenapa? Anak harus menghasilkan penghasilan nanti ke depan. Ulah nepikeun ka beuki kolot ngarudetkeun ka indung bapana. Dari mana awalnya? Pasti dinya tak. Sok hitungan urang lamun keur budak. Hartos pak. Tah sakitu. Bobo di hotel 1,5 juta sawangi. Aduh, 1,5 juta. Naon anu awis bu? Kamar sarua, kasur kitu kene. Tapi ada pelayanan yang terbaik. Lampunan ngeunah buburicakan. Di jero asup ngasih liwir. 1,5 juta bu. Asup ke kamar bojo bau tarason. Gandapura papulit wah jeung eta laku parareum. Ningali bojo teh poek kemana wah wani mayar nage nya kalau dicepeng teh ieu teh bantal pamajikan gitu nya tuh tinggal bu. Kenapa dari servis yang luar biasa itu menjadikan sebuah itu jadi mahal. Semua dari gitu. Sok lamun ustadah yang nerangkeun HD servis yang bagus. Ustad jadi servis mah apa atuh. Sok lamun ibu hayang diajar budak hebat ustadna biayaan. Tinggal ustadna tong lo gamanya ustad lo beak pulsa. Ustad abdi teh senang ngawas. Apa ustadna pun anak kumaha perkembanganna teh awalan 2 mingguan senang. Mun abdi saya kuota. Ulah kitu atuh ustadna kuotaan tah. Ulah kacaritakeun ustad dia kuota teu gaduh pulsa ngagoler. Kamana ustad teu ngajar tuh cenah ngalempreng. Kuna ku bojona diseuk-seukan. Nya atuh da teu dibayar ngajarna. Bayar ustadna Pak ngarasumanget ngajarna. Sok jujur bu begini di Bandung ada madrasah ustadna dibayar 3 juta 1 bulan. Karegreg ngajar teh tarenang atuh. Teu mikiran sagala. Manya ustad jeung mikiran doma. Ya, mikiran manuk, wah kan kieu. Tah ini Pak, betul, ini harus diservis bu ustad juga, jujur. Sok, simkuring. Ustad, kersa naos ka mana ka dieu? Nah, mau dibayar, kersa teu moal. Nya ada kudu diservis atuh ustad ge. Kudu jag-jaga tinggalinya. Nah, ini Bu, maafnya, jangan Anda racun pengajar anak Anda. Tapi berikan dia madu pengajar anak Anda agar anak Anda sehat secara batin dan lahirnya. Gitu. Sok Pak, punten. Berapa bayaran di sini? Anak-anak sekolah? Sabaraha? Sakumaha? Sasasi? Awis mahal? 15.000 awis mahal? Tuh mahal aja lujur. 16.000 budak bisa sholat tinggal bisa wudhu ka ibu ka bapak badai angkat suntangan ngadoa dina sujudna robik pilih wali daya 15.000 udah sabulan. Makanya ini harus jadi catatan bagi kita. Kalau ada lebihkan bu. Sodakoh aklina 15.000 langkungan kurang karena wios ustad karaosan ku ustad alhamdulillah jadi jariah servis excellent bu. Ini akan jadi servis bagi anak kita. Ya, paham ba ya? Sok bu, ngabaso 15.000 sakalinya. Ieu mah sabulan mudah. Diajar. Sok dijikeun ustad teh cing kararaset. Cing laluis ustad teh. Ulah kacaritakeun ustad cara mandi. Saminggu sakali mandina. Naon? Sabun. Ulah atuh karunya atuh. Sok atuh bantu ustad dengan dugikeun ka simkuring mah ninggal kiai nya. Bu bala leunghar atuh naon diperhatoskeun bu di servis. Nuju cari kowe di payunan bumina torojo aya nu masihan beas, aya nu masihan minyak, aya nu masihan naon wae. Cari kowe kiai mah ngajar we Pak total ilmuna kaluar jara di ustad sadayana.
tah karaos ku simkuring naon sababna diservis. Ustad ti abdi biasna sakaru sasasi regreg ngajarna. Nah iya masalahna aya weuh biasna. Ari nyaritana mah bisa. Di abdi minyakna ustad, di abdi gulana. Wah regreg bu. Asli eta mah. Simkuring ninggal pun guru nagog ge pa dipaeunkeun bumi. Eta ngwatinten anu ngaririm. Luar biasa. Dicobian ku simkuring nagog dipaeunkeun bumi. Nu mereh hiji asa jadi salah saha teh nya padahal sarua porsina eta keneh nalika pun guru dorojo anu masihan behas ieu Ustaz Ucu nuju naon nuju ngadaweung mah nu teh ya damel ngadaweung jidinya bu eureun tah teh ngadagog deui teu kaharti geuningan artinya belum sampai ilmu saya. Kenapa? Karena ada servis yang masih kurang. Kalau servis mungkin ustadznya lebih hebat, itu akan mendapatkan rezeki yang lebih hebat. Ibu berikan, saya jamin. Ibu yang mengeluarkan buat apa? Buat pesantren dan madrasah diganti ku Allah kudu lebih hebat. Sok, mun hoyong riji bari kitu we. Tong lebarkeun ngaji barudak sakitu. Sok Pak, keluarkeun insyaallah lancar usaha geura. Insyaallah Bu. Ya, Ibu kudu katingali sehat. Kan baik umur 52 ge asal katingali 25. Daripada umur 25 siga 52. Nah, eta kuncinya. Kemudian yang kedua, SP. P-nya apa? Performance. Performanya harus bagus. Pelajaran yang disampaikan harus sesuai dengan apa? Dengan otak anak. Tidak boleh pelajaran yang disampaikan tidak sesuai dengan otak anak. Makanya saya kemana-mana mengatakan, anak TK tidak perlu harus dipaksa bisa membaca dan menulis. Kenapa? Karena TK adalah apa? Taman kanak-kanak, playgroup, tahu betul apa. Biarkan dia bermain, biarkan dia berinteraksi. TK tujuannya untuk apa? Interaktif sosial. Adapun membaca dan menulis itu tugas SD. Ibu jangan memaksa anak untuk bisa baca dan tulis di TK, dan itu menyalahi undang-undang pendidikan. Budak PAUD mah antep senang nyanyi, senang tari, keun we, senang ngobrol jeung babaturanana. Nah, bet maksa budak. Ibu, kenapanya anak saya mau buka SD belum bisa baca dan tulis? Jangan begitu ngomongnya. Biarkan tugas orang anak atau guru SD yang bisa yang mempelajari itu. Kenapa? Karena ini pola pendidikan. Harus apa? Performanya harus sesuai, Bu. Tong disesuaikan, tong dipaksa budak. Antep we, sabisana, da kayak bisa sorangan. Ya, budak hayang pinter dan ningali turunan atuh. Si ranking teh 25 wae. Hari bapak sabaraha 24 kada hiji. Hari sugan teh bapak hari budak mah 25, muridna 35. Hari bapana 24 rankingna, muridna 25. So, Pak, enggak bisa. Dina Bukhari diterangkeun budak mah moal teh turunan ti indung bapana. Nya. Nepikeun ka kaset jeung heuteuna ge turunan indung bapana budak. Nah, jeung maca surat Yusuf. Tingali salaki siga saha. Mun siga Nabi Yusuf kaharti. Sok nama ada surat Yusuf karena kaset peperian bapak manis nanti kaset ulah Pak nyeri hati Bu mau pengaruh tah Ibu lagi nih berikan performance yang terbaik kepada anak. Artinya apa? Sesuaikan dengan akal dia. Biarkan anak belajar dengan kemampuannya, tidak perlu dipaksa menurut kita. Catat oleh ibu-ibu bapak-bapak, bakat anak akan beda rezeki dan beda takdir bagi anak. Itu catat oleh semuanya. Mun gaduh murang kali 5 Pak, bakatna 5, rezekina 5, takdirna 5. Anak pertama belum tentu dia mati lebih dulu. Kenapa? Anak pertama belum tentu dia kawin lebih dulu. Malahan ayan budak nomor 3 kawin ti heula, diheula nomor 1 jeung nomor 2. Kenapa? Beda bakat, beda takdir dan beda rezeki bagi kita. Itu enteng bagi kita Pak, supaya tidak jadi beban mendidik anak kita. Ya betul Bu ya, Sob Ibu. Gaduh kurang kali genep beda-bedanya. Rezekina beda geura busok. Sampai nanti takdirnya berbeda. Alhamdulillah, kalau tidak belajar kita tidak akan paham seperti itu. Nah, betul kumaha urang wae. Kadenya cenah. Lamun cek mama kudu kadinya kadunya. Entong. Biarkan anak belajar semampu dia, tidak perlu dipaksa oleh kita. Catatan oleh ibu-ibu, bapak-bapak, anak yang belum bisa baca dan tulis bukan berarti dia bodoh. Tetapi anak itu sedang mempelajari gaya apa dia belajar. Mungkin dia ahlinya dina gambar, mungkin dia ahlinya dina apa? Buat lihat nih kayak tampil di dia murang kali atau tampilnya kan oh ending so kuala joanan ku budak ku urang keun budak salah tong disengsirikeun tong dipolotokan ti handap nya
nutari limaan opat ka dia budak urang tadi tuh dicarekan ya nyerakan dia tadi bapak mama nu erana mana cek hiji sorangan lamun aya limaan nutari opat ka ditu nu hiji ka ditu tak nu hiji nu pinter akan ciri anak pinter beda jeung nu lain. Ieu mah deui diamakan mama cenah batur ka kenta maneh ka satu diciwit dijemel budak dicicing we sok ibu sok inung-inungna tarari di dieu wating pabeulit apa kamari aya nu ieu nu imtihan budak dihanap geus lancar ku yaeuh kapirun wah lancar dugikeun ka ustad alhamdulillah pun anak pilancareun dina panggung mangga bu ditampilkeun pak dina panggung eta budak satengah jam neangan lakum dihukum teka pangi haban we wala anak abidun ma'abadum wala antum abiduna ma'abud wala ana abidun muter di dia budak neangan lakum dihukum eta bapana dihanap langsung ngahoak lakum sia gitu pak antep budak geus bae tong disarekan sok bapak jeung ibu tampil di dia mata kuliah galawora. Kenapa? Karena ini adalah sebuah pendidikan. Biarkan dia itu apa? Kemampuan dia. Biarkan nanti kalau ada yang salah, kalau ada apa, biarkan aja dulu. Nikmat kepada kita. Ya. Karena apa? Catat oleh semuanya. Anak tampil di panggung ini bukan untuk bisa, tetapi untuk menguji mental dia agar dia betul-betul teruji ke depan seperti apa. Karena tidak mudah untuk ditonton oleh manusia. Nah, ini kan enteng. Yang kedua adalah performance. SPI, I-nya apa? Supaya anak kita berhasil dan dia sukses. I-nya adalah apa? Integrity. Berikan tanggung jawab yang luar biasa. Bu, Pak, budak bade bager bade pintar nu urang sakitu. Terus cenah budak jajan wae turunan mama ti Ciamis. Kenapa gejeng diturunkeun kitu cenah? Budak jajan turunan dua nana. Budak diajarnya turunan dua anak sampai bapak-bapak ibu saya menangani anak-anak seluruh Indonesia. Kayak bu, ada kasus luar biasa, kurang kali nak kena narkoba, tangkap sama polisi, di penjara, kemudian 3 atau 5 anak di sana masuk penjara semuanya, torojol inung bapaknya. Kemudian bapak yang pertama dia begini, langsung marahin anaknya. Bapak tidak mau bertanggung jawab, kalau kamu begini saja, aku akan usir, ngerakeun ka bapak. Di sekolah pun ngadon kieu si anak murungkut bu sampai dia dendam pada orang tuanya. Pak, yang satu lagi datang dengan istrinya, peluk anak itu. Terima kasih ya nak, bapak dengan seperti ini kamu bapak jadi pelajaran. Ibroh ke bapak teh ngantep wae ka anjeun teh sok ka dieu dirangkul budakna langsung bu 2 dinten tidinya lireh. Dia sampai mengatakan, ayah ibu saya akan berhenti dari perlakuan ini. Kenapa? Karena saya sudah menyakiti hati anda. Tuh, ini artinya integritas. Anak mau bager, mau teu bager pak, aku kurang. Eta bakal hebat budak. Kartos. Ari bodoh teh di aku. Tempo ranking wae budak, udah. Tuh, turunan bapak mah pinter tinggal. Ya, ari budak 5, rankingna beda-beda. Anu teu bodoh kadiekeun jeung anu pinter kadiekeun apa kan ngeun sorangan dua anak. Angken kedua, integritasnya harus bagus pak, akui oleh kita semuanya. Ini maaf bu saya terangkan karena begini saya merasakan sekali. Kalau tidak ada rasa tanggung jawab kepada anak kita, anak itu akan liar. Dia akan semakin liar. Punten pak, lamun budak kerbaung tadi aku, si budak bakal lebih liar pak. Dia akan kemana-mana. Tapi ketika anak diakui oleh kita, itu akan semakin dekat dengan kita. Ya, berikan pengakuan kepada dia. Tangkep tuh budak, gabruk murang kali, usah kurang, bager sorehnya, anak bapak, anak mama, engke deui kasetnya entong kikituan, mama isin, bapak isin, nyelire, cobalah mau diamekan. Kenapa? Satu kali anda memariha anak, akan ada 100 juta sel-sel di otak anak tinggal leput. Mata budak kamu disentak ke urang tinggal ibu ngahulang. Kenapa ngahulang? Sabab budak disentak, dicarekan kurang di polototan, itu ada ratusan juta di dalam sel otaknya terpecah. Nah, berikan integritas. Budak bau usapan ke urang. Nya apa? Milenial ayeuna mah. Sok bapak sok dia. Budak dititah sholat, cepret baheula mah moal ngalawan. Ayeuna mah ngalawan budak ayeuna. Panyepret geus dipiheula disumputkeun ku budak. Bapak rek nyepet ke mana Pak nyepet?
bapakku abdi dicepret semua. Jangan bapak kita sholat gitu. Udah kain nama aku. Ya, kenapa? Karena berbeda konsep pendidikannya. Yaitu integriti, Pak. Bapak Ibu berikan integritas. Akui anak kita dalam kondisi apapun. Kemudian SPI R-nya respect. Ya, kita harus respect. Kenapa? Mun murang kali ulang-ulang taros tong diantar. Mun murang kali ayeuna kemudian dia tidak pernah pulang ke rumah. Tanya, Bu, ada apa? Kenapa tidak betah di rumah? Entar diantar, Pak. Di sini kalau mun respect artinya kita cuek. Kalau anak dicuekin maka dia akan mencari tempat curhat bukan kepada orang tuanya. Catat oleh ibu-ibu, bapak-bapak. Lamun budaknya curhat ka batur, terpercaya ka inung bapana, hiji waktu bakal budak mah betah di imah. Karena dia akan apa? Dia akan mencari tempat curhat. Tapi lamun urang kali curhat ka urang, alhamdulillah. Mama, aku sudah punya pacar loh. Oh iya, alhamdulillah. Payu gininya. Kalau lama bapak menihete, bapak aku udah panas. Angkat Bu, budak nas moal kabogong tong dicarekan. Tong aku kurang berikan integriti ataupun berikan respect oleh kita. Oh gitu, orang mana pacarnya? Orang Cidahu. Di mana ti itu cenah ku putra saha putra iya. Kenapa atuh ka mama ka budak dibawa tanggung jawab lamun dicarekan budak bakal di luar bobogohanana. Kartos. So, banyaknya anak yang hamil duluan karena sering dilarang ketika dia membawa teman hidupnya. Kamu kabogohan. Cangcing tamat sekolah, dicarekan gitu sekolah teh tamat tapi bu kawin ti heulanya. Udah, tapi kita terima. Saya merasakan sendiri, anak saya kelas 2 sana, 1 sana mualimin, jauh mawa kabogo. Pak yesna kabogo, alhamdulillah. Ranking ge boga kabogo. Ranking nama badak, tapi kabogo boga. Nu penting mah teu kudu kaset, nu penting payu we. Alhamdulillah. Sok Pak di sana. Gimana orang mana pacarnya? Orang sana, Pak. Orang tuanya baik enggak? Alhamdulillah. Sok ngobrol di sana, Bu. Ungadinten nikah jadi, coba kalau saya larang anak bisa dia berbuat sesuatu di belakang, lakukan itu apa? Respect, Pak, begitu ya. Pak teh cenah sakola teh yang bari ngangun muning mana tong dicarek da budak aya kadaek, Pak. Biarkan aja kemauan dia, fasilitasi oleh kita, jangan banyak dilarang, biarkan, yang penting dia enjoy. Ya, yang penting dia enjoy. Daripada kita apa? Kenapa? Karena bagi saya HP bukan penyebab anak nakal. Moal, teu kudu ku HP parek doraka mah, Bu. Ya. Korun gitu bogaeun HP. Nya, korun doraka ka inung bapana teu bogaeun HP. Kenapa kita menyalahkan itu? Yang penting kita respect. Lihat isinya apa. Kalau selama isinya tidak berbahaya, silahkan, nggak apa-apa. Karena anak terlalu jenuh di sekolah, begitu pulang dia langsung megang HP, wajar. Naon sababna? Sabab inung bapana mati subuh nyepeng HP. Budak mau balik sekolah jam 3 nyepeng lagi, ulang mau panting isu-isu. Itu respect. R, spir, I, intelektual. Orang tua harus selalu belajar. Kenapa? Karena mendidik anak tidak bisa instan, tapi terus Pak dalam pola pendidikan yang terus berilmu. Harus terus belajar, Pak. Tidak boleh berhenti untuk ngaji, tidak boleh berhenti untuk thalabul ilmi, tidak boleh berhenti untuk membaca buku. Kenapa? Karena orang tua yang senang belajar akan membuat anak pun jadi senang belajar. Gampil tak itu ya, Bu. Ibu nuju gula-gula baca buku, budak nuturut dan Bu. Ningali, wah si mama harus baca bukunya. Saya juga malu kalau tidak baca buku, begitu aja. Kenapa? Karena orang tua yang senang belajar akan merespon kepada anak. Ini namanya vibrasi education. Terjadi energi yang hebat. Ya, sakit tuh Pak. Ya, Bapak kudu getol pengawasan Pak, kudu getol nyatalabul ilmi. Insya Allah murang kali kudu dipiwaran. Mungkin hidup sorangan. SPI R-nya adalah apa? Spirit, T-nya adalah apa? Trust. Hidup harus jujur. Berikan kepercayaan. Bagaimana anak percaya kepada kita. Dan itu diawali di mana? Kejujuran di dalam hidup. Ibu harus jujur di depan suami, suami harus jujur di depan anak ataupun di depan istri, dan semua akan tersinergikan dalam konsep yang disebut dengan spirit. Insya Allah anak turunan kita akan menjadi manusia yang hebat. Rasulullah
Beliau menyampaikan dalam hadisnya riwayat Imam At-Tirmidzi, Abdulul Mukminina ahsanum khuluqan. Panghebat-hebatna jalma mukmin anu akhlakna hebat, anu akhlakna sae. Wa aqyasum aksaru lil mauti dzikron. Dan nanti orang yang cerdas adalah orang yang dia berpikir bagaimana dia itu mengingat mati. Wa ahsanukum istidadan, dan mempersiapkan sebagai potensi yang terbaik. Kata Rasul, fahumul aqyas, itulah orang yang cerdas. Ibu-ibu, bapak-bapak, alhamdulillah 1 jam lebih saya berbicara di sini. Intinya itu, berikan pelayanan yang terbaik. Ibu-ibu, performan kita harus sesuai dengan kemampuan anak berpikir, berakal, kemudian melakukan atau berikan tanggung jawab yang bagus terhadap anak turunan kita, respect terhadap masalah anak kita, kemudian terus belajar, dan jadikan kejujuran dalam rumah tangga menjadi bagian daripada pola pendidikan kita. Saya kira itu, ibu-ibu, bapak-bapak, mudah-mudahan anak turunan kita di sini menjadi anak yang soleh, pintar, kaya harta, kaya harti, dan insya Allah saya yakin dari Cibi atau dari Biru akan ada lahir orang-orang hebat, seorang profesor yang baru, seorang doktor yang baru, seorang magister yang baru, dan insya Allah ada sarjana-sarjana yang soleh dan solehah. Saya kira itu, mohon maaf apabila ada kekurangan. Kusim-kuring didoakan cium sarehat sadayana, rezekina garantil, rumah tanggana barokah, ike tiasa kempal deui dina tangan payunan Allah Subhanahu wa taala. Sakitu ustadznya punten setiap salami salam kita pandainya sing sering we syukuran. Nyarah ngulem wae ustad wios bu mending ngulem ustad barokah ya. Sakitu Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.